Raja Pajajaran teu kinten bingaheunana nampi kintunan aheung ti kahiyang teh. Tuluy pare teh dibagikeun ka rahayatna. Kabayan dewa ngaruwukan kumaha prak-prakanana meulak pare di sawah jeung di huma. Prak-prakanana dibuat jeung diprak-prakanana mutu. Geus kitu burudul para widadari turun ti kahiyangan kadunya rek ngawurukan barudak awewe kumaha prak-prakanana nyangu jeung popola sangkan ngeunah. Ti harita rahayat Pajajaran tara pisan kakurangan pangan mang pirang-pirang taun hirup tentrem teu aya kakurangan. Artinya itu Pajajaran mendapat kiriman dari kahayangan. Kemudian padi tersebut dibagikan ke rakyatnya. Dari dulu rakyat Pajajaran tidak pernah kekurangan makanan. Bertahun-tahun hidup tentram tanpa kekurangan. Tapi hiji poe ka Pajajaran datang hiji saudagar jahat ti nagri sabrang. Barang manehna nenjo pare sarta ngasaan sangunna nu rasana ahang tea. Jorojoy hayang ngaborong bawaeun balik ka nagarana. Tapi Kangjeng Raja teu ngawidian. Dawuhna, ieu pare lain nu kami tapi nu kahiyangan. Sabab asalna ti pangkuleman Dewi Sri di kahiyangan. Ki saudagar teu kira-kira ambekanana barang ngadenge pidawuh raja kitu teh. Gejlig manehna indit ngajukjuk ka guha Lembu Gumarang. Nu aya di Pajajaran diruksak ku Lembu Gumarang. Artinya itu suatu hari Pajajaran kedatangan saudagar jahat dari negeri seberang. Si saudagar jahatnya ini ingin mencicipi nasi yang rasanya enak, tapi tidak diizinkan oleh Raja Pajajarannya. Kemudian si saudagar ini marah dan langsung pergi ke goa Lembu Gumarang. Tuluy sapi jalo teh singkil, prak niup angin ngagelebuk nepi ka sakabeh tangkel pare rareba papak rata jeung tanah. Barang Batara Guru ningali kaayaan kitu, enggal nimbalan Dewa Anom nu jenenganana Sulanjan sangkan nulungan pare. Angin nu sakitu ngagelebukna disingraikeun ku Sulanjana sarta pare nu geus saraya teh jadi carengkat deui. Kemudian sapi jantan itu berlari. Kemudian angin bertiup kencang menyebabkan tanaman padi rubuh setara dengan tanah. Barang Batara Guru melihat keadaan tersebut, kemudian mereka memanggil Dewa Anom yang namanya terkenal untuk memperbaiki padi itu. Angin yang begitu besarnya ditepis sehingga tanaman padi yang sudah rubuh jadi semula lagi. Sapi siluman nyalukan dulur-dulur sasusuna pikeun mantuan ngaruksak pare. Nyaeta anak Bagong anu dua teu geus galeuda tur kacida galakna eta Bagong teh nita pangratus-ratus bagong ngaleyekan pare. Tapi Dewa Anom gawat nyipta pepedut nu kacida kandelna nepi ka bagong-bagong teh sarasap. Tidinya siluman teh ngeprik beurit mangruwu-ruwu tapi gewat jajalanenana diwuran baruang ku Dewa Anom nepi ka beurit-beurit teh gempar paraeh. Geus kitu eta sato sadudulur nu sarahat teh nyaralukan manuk nu ngayuta-yuta lobana. Sina marakona pare, tapi Dewa Anom teu lumatek ajian nyilar manuk. Siluman sapi memanggil saudara-saudaranya untuk membantu merusak padi, yaitu anak babi yang dua itu. Sudah pada besar dan begitu seramnya. Babi itu menyuruh ratusan babi untuk menginjak-injak padi, tapi Dewa Anom memanggil kawan-kawannya untuk membantu sehingga babi-babi itu kesasar. Dari situ siluman itu meminta bantuan tikus ramai-ramai, tapi sama Dewa Anom ditaburkan racun sehingga tikusnya mati. Sesudah itu saudara-saudara hewan yang jahat itu melepaskan burung yang berjuta-juta banyaknya untuk mematuki padi, tapi Dewa Anom mengutuknya jadi siluman burung.
Sapi siluman teh ngeprik sakabe sasatoan anu aya di leuweung sina ngarusak dayeuh jeung kampung-kampung di eta nagara. Geus kitu mah bring bae rahayat kolot budak tarandang ka pangrepangan maju jurit babarangan jeung dewa anu mimpin rahayat nyieun lombang nu jerona ditahanan pitapak jeung masang jaring di luhur tangtangkalan. Barudul bae sasatoan teh ngabrul ti leuweung. Dibobotohan ku sapi jaluting sruduk ngarutkakeun tangtangkalan. Atuh gebrus-gebrus wae saware deui ting gurawis kena ku jaring. Sanajan nyaho halatna geus beak sapi jalu weleh teu deukeun taluk. Sulanjana cenah manehna susumbar. Ulah nyangka dewek geus eleh sok ayeuna urang ngadu jajaten. Saha sebenarnya anu leuwih di berikut saya akan membacakan artinya. Akhirnya, sapi siluman tersebut mengejar semua hewan yang ada di hutan, menghancurkan kota dan desa di negara tersebut. Udah gitu, saya bawa orang-orang, orang tua anak-anak, orang asing ke medan perang, maju jurit wisuda balada hewan turun dari hutan, dipukul oleh ting seluduk banteng yang menampakkan perpohonan. Saya gebrus-gebrus di suatu tempat, sebagian ting guralul tersentuh oleh jaring. Meski tahu balada punya paruh, banteng ya welu tidak mau teluk. Sulajana, katanya. Serunya, jangan kira dia sudah dikalahkan, kadang sekarang kita ngadu jajatan yang sebenarnya lebih jaya. Srok dewa anu maju tandang taya kagimir, rek ngayonan parantang sapi jalu nyuruduk. Kosreng sapi jalu ngasah heula tandukan dina catang. Suruduk nubruk mandi bangbaraan, tapi ngan sajolerat dewa anu nyingcet. Barang sapi jalu malikan deui nyuruduk. Sampean Sulanjana ngarengkas atuh. Buru wae sapi jalu teh nambru. Jurung gunung hudang deui tuluy nyuruduk. Tapi moles da Sulanjana nyingcet. Suruduk deui sapi jalu teh nubruk, tapi ku Sulanjana cukup dilawan ku cincet-cincet bae. Tuntungna karawak suku sapi teh ku Sulanjana ditewak hiji, tuluy diangkat dipuntirkeun di luhur. Napi ka tungtungna teu bisaan nangtung-nangtung acan. Sapi jalu ngalengis minta ampun. Ku dewa anom diteduhan, menang hirup asal manehna jeung bayi siluman anu dua teh ajangji bakal ngejaga pare salalawasna. Sanggeus eta satunya ranggupan nyumpunan jangjina rakyat pajajaran sarurak-sarurak bunga tiwangkit harita mah hirup tentrem ngahenang-ngahening bias ngararaskeun ngeunahna sang pangupa jiwa teh cak terjemahanana. Srok dewa anu maju untuk melindungi banteng. Dia menolak untuk menunggu banteng itu turun. Kosreng, banteng menajamkan tajuk pertama di cabang. Di seruduk air maning kumbang jatuh. Tapi hanya di hadapan dewa anom yang menekan. Kerbau itu terulang kembali. Kamu Sulanjana menyimpulkan aku menyeduh nambru benteng apa saja. Jurung gunung terbangun lagi, lalu ditusuk. Tapi Sulanjana menekan. Seruduk lagi, banteng jatuh. Tapi menurut Sulanjana cukup ditentang oleh cungcat-cingcat kok. Akhirnya oleh Sulanjana ditangkap, dipelintir di bagian atasnya hingga akhirnya belum disuruh berdiri. Banteng memohon ampun demi Tuhan Anom mengungkapkan untuk mendapatkan kehidupan asal-usul dirinya dan babi siluman adalah dua janji untuk memelihara pare selamanya. Setelah hewan memenuhi janjinya, masyarakat Pajajaran bersuka cita. Sejak saat itu saya menjalani kehidupan yang damai, menikmati rasa makanan jiwa. Cak.